Assalamualaikum Bu Ibu. Subhanallah, beberapa hari ini hujan plus angin. Angin khas tahun baru. Di subuh dugi ka subuh deui pul teu dipasihan panas. Alhasil selain cucian anu teu garing-garing numpuk, jiwa rebahan juga semakin muncul ke permukaan. Hoyong nama disimut we every time. Tapi da teu betah ninggal bumi pabalatak. Nyage di bumi nyalira, tapi rumah nyaman janten rebahan ge jongjon. Tah kompan-kompan ieu teh isina persabunan. Soalna abi mah ngerasa meser sabun kieu teh leuwih awet. Kualitasna ge sami, ngabudah ngabersihkeun. Kadang lebih ti sabulan kaanggo, ditambah dihitung-hitung mah leuwih murah. Beberesna mah sasapu, ngepel, ngawas wadah, tos we. Musim hujan kieu selain bingung cucian teu garing-garing, bingung oge ka mana-mana hoream. Atuh cenah di payung we nya pami ka warung nu caket-caket, pami angkat-angkatan jauh kan mikir-mikir deui, mending di bumi. Terus beres beberesna kita lanjut rebahan. Bye bye.